Maka imtisalu awamirillah wa dinahu nawahi ngajalankeun parentah Gusti Allah lebihan anu dicarap ku Gusti Allah. Itu takwa. Nah, ayeuna oge kalebetkeun kana takwa. Salat takwa, puasa takwa, zakat takwa, syahadat takwa, haji takwa, jeung sajabana nikah oge eta teh sebagian jalankeun parentah Allah tak takwa. Jihad takwa. Lamun ngagores kana kamari jihad teh nomor kasabaraha nomor kali kalimat keur nyumpuanan kalimat tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatun najah. Hiji oh ieu teh nyaeta manana kalimat la ilaha illallah.